Saeutik carita tentang gambaran hirup di desa. Ieu kisah hiji budak lalaki nu hirup jeung cicingna di desa. Lahir di keluarga nu sederhana, keur dahar oge ngan ukur saayana. Oh, terus, iya, maju nok ah, iya, alon Siti Soledad, weh, eta hiji eta, bawa ku urang ya, Sapopoena ukur makaya jeung ngarit keur domba. Nasib sabi lulungan yu gotong royong, sapi tulungan tumurag ka balong. Manehna hayang siga batur, bisa sakola, ulin jeung balarea, ulin jeung awewe nu dipika cinta. Tapi eta ngan saukur harapan jeung hayalan. Karena kanyataanna sakitu kaayaanna. Tapi sing inget, naon wae nu dilakonan kudu loba disyukuran. Manehna teu bisa nyalahkeun takdir. Manehna percaya yen kahirupan di dunia geus diatur ku Gusti Nu Maha Kawasa.